mitra sadayana. Mangga urang lajengkeun deui hanca dongeng nu katunda kamari. Ayeuna Mang Jaya nuju ngahanca carios nyambung judulna Maung Lodaya karya Ninin. Kasugri kaum dangu sadaya nu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng di studio Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mugia ieu acara tiasa nyugemakeun. Dongeng parantos dugi kanalika harita teh para wargi sadaya mangwisanya para wargi nuju ngamuk di alun-alun teh tos harita teh bade di cangkalak maksud aku kasih mangga urang teraskeun dupi ngamuk na mangwisa alatan weungeut na ruksak nyaeta direweng ku maung teh mangga urang teraskeun para mitra atuh hatur nuhun kasugri kaum dangu sadaya. Serat-serat katampi kalayang kabingahan mung hanya ka teu tiasa dibales dina ieu acara margi bilih nyangkolong kana waktos. Mangga para wargi dongeng enteng judulna Maung Lodaya karya Ninin urang teraskeun di studio Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu. Barang harita kasim ngadenge Mang Wisa nyebut-nyebut ngaraneng embay pamajikan jeje. Nafsuna henteu kabendung. Harita keneh para wargi kasim nyarita kanyi warniah pokna teh. Antosan di jenia, akang badai perlas ayah periogi sekedap. Badai kemana kang? Ulah laminya? Cek nyi warniah ngomat-ngomatan ulah lila. Wah, sekedap badai ninggal Mang Wisa. Kasim, ngomong kitu na teh bari ngaleos ningalkeun warniah. Sajeroning keur leumpang maranan Mang Wisa, kasim ngomong dina jero hatena. Kurang ajar eta si Wisa ngawibirang dulur aing. Abong jelema gelo dicucuk dicocokkan sia sungutna ku aing geula. Tekung si Lila Kasim geus anyog ka alun-alun nyampeurkeun Mang Wisa. Jelema-jelema narenyo Mang Wisa, apunten narenyo Kasim nyampeurkeun ugelo kacida karagetunana. Lantan sarua jeung sosoroh kojor. Atuh da nu lalajo Mang Wisa narenyo aya jelema anu rek newak nu gelo preug we ngadadeukeutan hayang nyaho maksud anu nyampeurkeun. Kabeh jelema geumpeur. Terek gempur kumaha kulantaran Mang Wisa dina gelo na teh parawargi. Bari jeng ceceleweungan teh ngabar-ngabar bedog. Sanu teu sieun ku bedog atuh. Dasa paribasa cenah samintul nage bedog. Lamun dikadekeun mah matak budawang. Harita parawargi sadaya. Baranggo Kasim yang hareupan Mang Wisa jol seak we ngahumatkeun bedog Mang Wisa teh parawargi. Kana suku Kasim. Kasim nugis taki-taki tianggalna cileng luncat kaluhur tapi senaker. Da etama luncatna Kasim kilat alah bata naon parawargi. Kasim nugis taki-taki tianggalna cileng luncat kaluhur pisan. Bedog Mang Wisa milepas teu beubeunangan. Nu narenyokeun Kasim anu sakitu tanginasna. Teu kabeunangan ku bedog Mang Wisa kabeh surak paribasana cek paribasana surak amal-amalan. Lirih barat nu ningali nu tarung. Meureun mun jaman ayeuna mah dina ring ngadukeun jelema adu tinju. Mang Wisa ngamuk na luar biasa lantaran bedog teu beubeunangan. Manehna rikat ngabalikeun bedog disabetkeun kana palebah ka kemplong Kasim. Kasim nenyo bedog anu ngagurila rek nyabet kana beuteungna sakilat Kasim minahkeun suku ka tukang dibarengan ku ngelokeun beuteungna. Para wargi sadaya sakiceup bedog Mang Wisa ngaliwat kana Mang Wisa ngaliwat ngan saukur ngageret kana sabukna Kasim eta beubeurna Kasim. Kasim nenyo awakna Mang Wisa doyong lantaran kabawa ku tanagana leungeun sorangan nu dipake ngaheumatkeun bedog anu ngan karinyapu anu nganyapu angin sakilat Kasim luncat ka sakencaweuna Mang Wisa. Maksud Kasim rek ngahancam Mang Wisa di tukanginana tapi Mang Wisa gesit sakiceup ka Mang Wisa malik dibarengan ku ngaheumatkeun bedog meninggal hiuk nuju kana hulu musuh. Kasim kecilirin terikat-tarik. Narik suku kenca bareng jeng ngagiwarkin huluna. Atu bedog Mang Wisa nuges diancokin rek narok hulu Kasim teh lapur tengah gurat-gurat acan. Bedog nu dihumbatkin ku Mang Wisa. Sanggis aya dihanap tanaganu aya dina leungeun teh kosong. Nenyok ayan titu digunakin kesempatan sahade-hade naku Kasim. Suku Kasim nu pernah na aya ditukangin lir tatit ngadupak leungeun katuhu Mang Wisa. Barang cedak. Pedog lesot tina leungeunna Mang Wisa kapecelengkeun jauh naker. Keur nu lalajo surak bakating ku bunga.
lantaran bedog na geus lesot tina leungeun nu gelo. Trila breg jelma-jelma nu sakitu lobana teh. Ngadareukeutan, tina sakitu lobana nu ngadareukeutan aya hiji jelma. Lumpat mari moro bedog teh. Nu geus dicokot lungjalungkeun ka baturna. Si horeng nu nyokot bedog teh Mang Sogot, nu tita tadi ngudag-ngudag ka Mang Bisa. Mang Sogot sanggeus ngalungkeun bedog ka baturna. Manehna geuwat ngudaran tamang nu dibeulitkeun kana cangkengna. Tidinya terus muru kanukir galungan, nu galungan teh Mang Bisa jeung Kasim. Sanggeus Mang Bisa lemor ker para mitra nu gelut teh Papuket. Papuket nalir puyuh diadu teh sanes bobodoan, kogrorongan, kakenca, kakatuhu. Mang Sogot sanggeus deukeut kanukir garelut, nu sejen oge milu ngarejengan Mang Bisa. Sanggeus nu gelut Papuket bisa dipisahkeun, raketak we Mang Bisa diborogod ku kureaan. Mang Bisa adug-adugan bari cocorwokan nyarekan Mang Sogot, tapi ku Mang Sogot teu dipirosea. Sanggeus Mang Bisa diborogod leungeuna kitu deui sukuna, sangkan ulah bisa lumpat, geuwat dibawa balik ka imahna. Sadatangna ka imahna nyampak Den Banu, aya keneh nu harita terus bae nanya ka Mang Sogot saurna teh. Kapang di mana, Got? Waduh, di alun-alun bendara. Meniripuh yang udag-udag jelma edan ye, walon Mang Sogot. Mang Bisa ngadenge jawaban Mang Sogot kitu. Pokoe manehna teh ngomong tarikna keur bari nyorongot ka Mang Sogot pokna. Ah, sia. Di alun-alun mata sia. Uwaing teh kapanggih di balong dalem, rek ngahadang maung deuleu. Di balong dalem sia kuyuk sia. Lain di alun-alun sia kasebelan. Keur kitu rajo tatanggana nyalampeurkeun narenyokeun Mang Bisa nu ngomongna terus ngacaprak. Abong keneh nu teu eling para wargi sadaya ngomongna teh sakacumprang campreng. Eta mah paribasana. Padu disada we. Tadi nyebutkeun cenah lain di alun-alun ceuk pamikiran Mang Bisa teh manehna keur di balong dalem waktu tarung jeung maung. Mang Sogot. Anu tita tadi para wargi nyekelan bae tambang nu dipake nyangcang Mang Bisa pok nyarita ka Den Banu. Bendara, saya mah enggal we dilebetkeun ka kamar. Kaleresan itu seueur nu tiasa disuunkeun tulung lah. Kanggo ngalebetkeun sareng bilih eta tadi bisi naon, Got? Den Banu naros ka Mang Sogot sabab teu ngartieun maksudna. Mun kebiayaan bisi nyarioskeun teu puguh di. Hayo ke ka damun kun sanes. Walon Mang Sogot. Mang Bisa nu geus teu bisa walumpat, teu bisa walakaya jeung teu bisa ngobahkeun leungeuna nyarita ka Mang Sogot. Hah? Aing rek di kamar geus usia, ha? Hah? Aing rek di kamar ya? Hah? Ih, teu rek di kamar manakeun ieu we, teu rek ngampi hayo rek atuh. Cik Mang Sogot. Rek di kamar keun aing bacot, sah? Rek di kamar ke sia, kesebelan? Hah? Tadi sia ngomong, aing rek di asuhun ke kamar. Aing rek di kumaha ke sia, puku aing rek ngubur jimat dulu. Itu caku benara, monyet sia. Kunyuk sia dulu. Sok aing udar ya, aing rek ini ke balung dalem. Aing di caku benara sia. Sia ngahalangan karena wanita. Aing berarti sia ngahalangan ke benara dulu. Jadol sia. Sok, ya. Buka ya, tali buka. Buka sia, senjara. Aing sia diduk sia geranya. Ngomong kitu nate para mitra bari cocorowokan jeung abrug-abrugan. Hayangin leungeuna selesot. Den Banu mireng Mang Bisa nyarita kitu raraina reupkeuneu kerai pias bakatingku era. Tidinya mah sanajan Mang Bisa cocorowokan jeung abrug-abrugan geuwat diasupkeun ka kamar tempat baketak-baketuk dibantuan ku tatangga-tatanggana. Sanggeus aya di jero goah tali nu dipake ngabanda di udaran. Sanggeus di udaran tali teh dipake deui nalian leungeun Mang Bisa. Tapi ayeuna mah leungeunna dikaharepkeun, ku dikaharepkeun leungeunna atuh. Mang Bisa teh bisa gagaro jeung babatak lantaran tamangna rada panjang. Pamajikan Mang Bisa geuwat we ngaluar-luarkeun parabot nu aya di jero goa. Sabot kitu Mang Bisa mah anger bae ceceuleuweungan jeung rek ngudaran tamang nu dipake meungkeut leungeun jeung sukuna. Tapi manehna teu bisa ngudaran lantaran tali nu dipake meungkeut teh kacida pageuhna jeung dicarkelan kureaan. Beres pamajikan Mang Bisa ngunyalan barang nu perlu. Jebrod we panto dipaku ku Mang Sogot. Sanggeus panto dipaku jelma-jelma nu tas ngarejeng Mang Bisa ka laluar tina janela. Geus di laluar jebrod janela dipaku malah make palang sagala rupa. Tanu tas narulungan meni jeuli breg ku kesang sabab Mang Bisa motakna luar biasa. Nyeta hayang bijil kaluar ti kamar tea, manehna ditunda di kamar. Salah saurang nutas ngarajeng Mang Bisa nanya ka Den Banu. Nu harita anjeunna nyaketan ka nutas ngerem Mang Bisa tea pokna teh. Oh,
Mang Wisna bade di sana ke rumah sakit Bogor gitu benar ah. Bade enjing maksana mah. Walon den Banu. Duh. Dijajabkeun ku benar ah tapi bade miwarangan we. Saur den Banu. Duh. Manawi kada aya nu ngarencangan dua anak teu pituluan mah. Cek nu tas nulungan. Duh kan tenan. Kuduaan ge cekap. Margi bade namut borgol ka kantor polisi. Saur den Banu. Duh leres kada di borgol. Nu kieu mah lantaran pamitu di borgol bahayang ke. Upami lepas, wah, siga model di alun-alun deui. Cek nu teu make baju. Sabaraha urang sadaya nanya nu ngiring ngalebetkeun Mang Wisna teh? Saur den Banu minahkeun jejer carita. Mung sakieu we genepan ka tujuh Mang Sogot. Cek nu teu di baju bari nyerengeh seuli. Tayeuh kanggo meser esnya bilih halabab. Saur den Banu bari ngasongkeun duit 3 rupiah. Nu terus nyarios deui hatur nuhun nya. Ka sadayana abdi parantos ditulungan. Aduh, itu sesah benar lah. Itu sesah, pada melan sakia nganggu ngupahan, sakia segala rupi benar lah. Aduh, ulah-ulah kia benar lah, sawios. Cek salah saurang, nu ayah didinya bari nyokot duit tina lengan, anu tadi baju terus dibikin dari kaden Banu. Ih, dari mas sanes ngupahan, sanes, upami ngupahan matuk dah langkung di sakitu. Ia ma'artos kanggu meser es bili halabhab, mga canak ya ulah nampi kerjeki, saur den Banu. Sanggeus den Banu nyarita kitu mah geuwat bae jelema nu tas ngaringkus Mang Wisna teh arinit. Maksudna rek nukeurkeun duit ari den Banu engal kalebet ka imahna Mang Wisna dituturkeun ku si Sogot. Di jero imah den Banu nyampak pamajikan Mang Wisna keur ceuri. Atuh buru-buru wae pamajikan Mang Wisna dilelemu ku anjeunna. Waktu den Banu mulih pamajikan Mang Wisna dikeupeulan duit ku anjeunna. Ari Mang Wisna harita dikerem di jero goa. Bisa abrug-abrugan jeung cocorowokan mata menta dibukakeun pantok ka pamajikanana. Den Banu waktu mulih tas ngeremang bisa katenjona kacida alumna. Lantaran jelema-jelema nyarahun anjeunana tas ngalakukeun pagawean anu teu beres nyaeta soal nitah neundeun jimat di pakarangan yang emai tea. Atuh teu rek lingsem kumaha para wargi sadayana. Da anjeunna teh kakoncara jelema luhur kuta gede dunya, menak kongas gede komara. Kari-kari ngalakukeun pagawean aib, atuh kan tenan mah komo para wargi. Kalakuan kitu teh matak mupus alusna karuhun, matak camal kana runayan. Duh, para mitra sadaya. Urang di dieu parantos menakan kalimah-kalimah. Rentetan mutiara-mutiara para wargi sadaya. Apami ku urang diemutan masing telem. Teras para wargi sadaya ku urang teh leres-leres. Dipilari intisari atanapi acining eta carios atanapi runtuyan cariosan-cariosan nemae. Insyaallah para wargi aya mangfaatna pikeun urang sadaya. Sok sanajan jelema luhur kuta gede dunya para wargi sadaya. Tapi lamun kalakuan-kalakuanana goreng ih, geus tangtu malines ka diri sorangan. Lantaran jelas, sing sakur pagawean-pagawean goreng, eta teh para wargi urang kedah tanggal waler. Danu kawasa mah nyatana Allah Subhanahu wa taala. Para wargi teu ngaku hukuman cenah. Teu naon-naon paek wae rek ngagawekeun pagawean naon-naon geun kudu tanggung jawab kana sagala rupa pagawean nu dipigawe. Teu. Nah, urang hoyong gitu. Tanggal waler karena kalakuan-kalakuan urang nu goreng. Ulah para wargi sadaya. Malah mah urang teh kedah kenging rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Kenging kasalametan alatan ku urang teh ngajalankeun. Padamelan parentahna. Nyaeta ngajalankeun sagala parentahna bari ninggalkeun ngajauhan sagala laranganna. Tuh. Ulah sapertos den Banu atuh para wargi. Ulah sapertos den Banu. Kalakuan-kalakuan kita lah. Kacida pisan para wargi. Hartos nama matak ngaripuhkeun ka diri sorangan. Baheula den Banu teu karaos para wargi sadaya. Kalakuan-kalakuan model kitu teh. Geuning ayeuna mah karaos bieu disebatkeun. Teu rek lingsem kumaha cenah para mitra. Da anjeunna teh kakoncara jelema luhur kuta gede dunya. Menak kongas gede kumara, kari-kari ngalakukeun pagawean aib. Atuh kan tenan para wargi kalakuan kitu teh, matak mupus alusna karuhun, matak camal kana runayan.
anak incu urang bakal kabawa-bawa. Kaciwit kulit kabawa dagingna sok sanajan anak anu masih keneh canyaho dinaon-naon. Mureun we cenah da anakna den banu tama. Duh, parawagi sadere kumaha atuh. Kabawa-bawa kitu. Ieu beuratna hirup teh para mitra. Beuratna hirup teh nyaeta merangan hawa nafsu. Lamun urang geus bisa merangan hawa nafsu, insyaallah parawargi sadaya, aduh sugan mah. Senang nangah ning, moal ripuh, para moal era ngaliwat. Moal era ngaliwat lamun urang geus bisa merangan hawa nafsu. Tah ieu perang nu pangageung-ageungna iwati perang merangan hawa nafsu. Singsa nu parantos bisa merangan hawa nafsu, insyaallah kasalametan tiasa karasakeun di dunya rawuh akhirat. Mangga para wargi urang teraskeun. Tuna den banu nukeur nguyung lantaran balukar tina laku lampahna. Ayeuna urang malikan deui jeje jeung Kasim nu masih keneh araya di luareun alun-alun. Sajungna mang bisa diajak balik ku Mang Sogot. Jelema-jelema nu ngarasa reueus kana pangibisana Kasim sungsong ngarajak sasalaman. Malah aya nu nanyakeun alamat sagala rupa tapi Kasim teu ngakukeun tisakan huri. Manehna mere alamat imahna di Sumatera. Keur Kasim diriung bari cacarita jeung ngarajak sasalaman jol teh jeje jeung Warnia. Bari sasalenep harita teh asup kana kanariungan. Barang Kasim nenjo jeje ngan gabrug silih rangkul bari ramisak ngaluarkeun cimata. Sanggeus kitu jeje ngalesotkeun rangkulanana bari pok nyarita ka Kasim. Abdi mah teu nyangki Akang tiasa mangnyerekeun Mang Wisa. Ah, eta mah nunjuk kaleresan we yi. Sareng jalma nu kirang waras maradang ngirangan akalna, walon Kasim bari nyeh seuri. Rupina kitu Kang, téma jeje. Teu lila sanggeus jeje nyarita kitu manehna geuwat wae ngajak balik ka Kasim. Nu araya di dinya sungsong ngarajak sasalaman ka jeje jeung Kasim. Sanggeus para mitra sadaya, salamet jeung nu araya di dinya jeje jeung Kasim kitu deui Warnia ngajug-jug pangeureunan beus. Barang datang ka stamplat kabeneran beus jurusan Cirebon rek mangkat. Di jero beus geus pinuh ku nu narumpak atuh kapaksa jeje mah nangtung. Kasim nu geus diuk deukeut Warniah nitah diuk ka jeje. Jeje teu daekeun. Teu lila konektur naek bari ngagorowok ka supir pokna. Kelar Kang. Baheula mah konektur tawa konek teh nitah mangkat ka supir teh nyebutna kelar. Mun ngeureunkeun stop para wargi. Ayeuna mah aneh, mun ngeureunkeun teh pinggir. Cenah kitu. Mun ngeureunkeun teh pinggir. Lamun nitah maju tarik kitu para wargi tiba-tiba ilir ya pernah bisa deh ya nitah maju tarik cenah lamun ngirinkeun pinggir kitu ai bener keneh baheula klar cenah mun ngirinkeun stop kitu para wargi beda cenah jeung ayeuna ieu tibalik kursina mun ngirinkeun teh pinggir Kang pinggir-pinggir cenah paling kitu teh aya Kang teh pinggir-pinggir ngelawan reksina maju tarik ini warari gila emang jaya pantas jadi kenekinya pantas ya jadi kenekin enggak orang teraskin sanggis bus mangkat konektur nenyo jeje nangtung gewat we konektur nitah diuka jeje pokoknya cobi atuh ulang adeg mohon mana tempat nah atuh cek jeje keke orang bereskinnya cek konektur terus nitah ngeser ke panumpang deket jeje. Tah tiasa tah, sok celik lah. Wayana pas sedek-sedek we dina beus malah. Da aya ngalawas mah di bumi we. Engke aya nu turun di Ciloa. Mang mah sieun ari nangtung teh bilih aya ka pergoku provinsi lah. Tuh, para wargi. Kapungkur para wargi. Harita mah wah, kendaraan umum teh kacida sieunna. Ku polisi provinsi teh. Kantos imah Mang Jaya nepi ka ngahuleng. Harita memang ti rada panginten rupina anjeuna naon teh dengeng-dengeng henteu. Supir lain anjeuna teh. Ngan jojol ngobor ngobrol we. Duh. Truk teh teu daekeun jalan, Jang. Kunaon kitu, Mang? Cek Mang Jaya teh, nah anjeuna teh sepuamu. Mang harita budak keneh ayeuna geus kolot. Matak ieu, da supirna geus sieun ku propici mah. Ku propici. Eta ngahuleng Mang ku propici naon atuh cing sieun-sieun teuing. Ku polisi mang, lain-lain ku polisi provinsi. Maksudna meureun polisi provinsi, mun ayeuna mah DLLAJR. Ora bisa dia. Mun ayeuna mah kabungkur mah sieunan pisan atuh ku polisi provinsi teh. Wah, sewakna ge luar biasa. Teu aya para wargi. Ayeuna mah benten.
Duka-duka kapungkur mah supirna taat gitu. Supirna nu taat. Duka ayeuna mah memang supirna warantun, teu terang para wargi sadaya. Duka pihakna nyaeta polisi provinsi teh anu kumaha, teu terang para wargi sadaya. Benten sareng kapungkur. Namung Mang Jaya ge kenging sareng ayeuna mah laporan, deuna make dilaporkeun sanes laporan. Tiasa monitor. Tiasa ngadangukeun para wargi. Hatanapi tiasa kalau sepasianan ngobrol, teu cenah Mang Jaya ayeuna mah aman. Ayeuna mah aduh ketat pisan cenah kitu tah, nurutkeun aturanana kitu. Sigana balik deui siga baheula. Pamane mudah-mudahan. Atuh numpak bus di dadat tiga pinang. Kumaha atuh? Kumaha? Tah ayeuna mah cenah aman cenah para wargi. Nuhun atuh mah geura urang teraskeun. Bus nu ditumpakan ku jeje lumpat meninga dius. Terila geus datang ka jalaksana, beus keuat menta diteureunkeun. Geus areureunjut jeje turun ari Kasim jeung Warniah mah terus. Sadatangna jeje ka imah nyampak jelema aya puluhan anu keur arolah-olah jeung nyarieun amis-amis. Ari mangucap gawe jeung ketib keur cucih paparentah kanu keur ngabagi-bagikeun daging muning jeung beas. Anu keur di tareang keur anu keur nu teu ditareang hajat. Tilu jam pram abun jam tilu jelema-jelema sajabana nu keur nyarieun papais-papais teh aya kana tujuhna nu rek mareuting di bumi nasi Ki Sobri kabeh geus baralik pajar teh balik sore teuing teh teludeung cenah bisi ka Parbo jeung tinu ti gunung da ayeuna mah lain malam Salasa bae datangna teh bari toge malam Senen komo cenah ayeuna mah geus malam Jumaah isukna nyaeta dina poe Kemis di bumi Ki Sobri geus rea jelema nu rek babantu. Kadaharan nugis arasak jeung geus diwaradahan dibagi dua. Keur hajat di masigit jeung keur hajat di imah. Sabab di imah mah ngan bisa asup jelma 40 jelmaan. Kasim ge waktu hajat milu ngariung. Ari Warniah mah milu babantu di dapur. Jam 1 hajat geus lekasan. Jelma-jelma nu ti masjid jeung ti bumi Naki Sobri geus balubar marawa berkat sewang-sewangan. Nu di imah ngan kari pribumi. Jeng lima genep jelma nu ngarumah piring jeng beberes. Kasim oge harita milu beberes. Dur bedug asar, jeje jeng Kasim kakarek teureun di garawe. Terus marani jelema-jelema sejen mah nu babantu di bumi Naki Sobri. Geuat marani sabab pagawean teh geus lekasan. Di lembur Neng Mai geus jadi kabiasaan marani teh beurang-beurang. Ti kawit sok kadatangan maung maranina teh lolobana mah di balong. Di antara balong-balong nusok di para kemani, nya balong nu kiduleun, Ki Asta nu pangramena. Sabab balongna gede lega, jero jeung bersih, lantaran tara sok dipake ku kumah jeung nyeuseuhan. Waktu Ki Sobri, tas hanyat mah komo rame pisan nu marani di dinya teh, sabab nu maranina teh teu nungtutan saperti sapopoe. Sanggeus rada burit nu marani di eta balong teh kari genepan, nu limaan keur ngarojay ka tengah. Nusa urang deui nyaeta Ki Asta keur ngusrek bae ngaruruan sukuna di sisi balong. Keur Ki Asta ngaruruan sukuna trong aya kohkol dititirkeun. Ditema ku kohkol sejen nu sarua dititirkeun. Ki Asta nu keur ngaruru barang ngadenge kohkol dititirkeun teh. Manehna curing ha komo sanggeus nenjo jelema pating belesat lalumpatan. Teu diengkekeun deui karewak we para mitra. Nyokot papakean anu ngalumruk di sisi balong geus kitu mah berengbang lompat teu nolih ka baturna nu keur ngarojay di tengah balong. Ceuk pikirna geus tangtu maung datang ti beurang. Ki Asta lompat ti paparetot bari nangkeu pakean. Adina Ki Asta nyaeta Ki teu ditolih ku manehna sigana Ki Asta blecet lompat serba kating ku sieun teu aya rek lompat teu dicalana heula. Aduh, siapa macam mak panggul ku kina kena geri. Kita dibatuh nanti walau barang ada yang koko dititirkan kuat mau jai pahila-hila kasih si. Aduh, para pagi apunten. Gue nyangka kalau murna di lemburna kada tangan mau barang cat nuliman hanyat pulang para mitra pating haruleng sama empat pakaian marahnya. Nggak haruleng ngalibat jelemangan seukur. Sakoteap sabab maranehanana ngadenge pating cerowok nyebutkeun aya Ki Buyut talangke nu limaan pating pelesat lalumpatan tapi lalumpatanna teu tarik lantaran balina rekem.
Kimusik. Aduh kerumat ngomong kabatir nana opatan. Omong, wah, dasar si kunyit jilam haram jadol teh. Hrui teh dibeakin ku sorangan si etamah. Kimusik nyebut si kunyit teh kaki asta. Kunyit teh popoyokan anak kirki asta budak. Sabab awakna bagi bae. Ayeuna ge pangawakanna teh jangkung kuru lir ibarat sidawala. Nyanya, moal teh ku si eta dibawana teh pakaian urang teh meureun. Cek baturna Ki Musik bari lompat rek nyusul Ki Asta. Puguhnya katanya ku kuing ge. Disangka kuing mah nyokot papakaian sorangan wae. Si urang teh nuing dikebawa deui. Cek Ki Musik anu ngamakanana meni hakik mangi prawargi. Lompat teh atuh da sieun ku Ki Buyut. Baturna Ki Asta nu tataranyang lumpat na patarik-tarik awahing kusieun dicewol biritna ku Ki Buyut. Maranehanana maruru ka imah Ki Asta. Kacaritakeun para mitra sadaya, pamajikan Ki Asta nu aya di imah ngadenge beja teh lain maung. Apunten, ngadenge bejana lain maung tapi aya nu gelo ngabaledogan barudak anu keur arulin di buruan. Ngadenge kitu geuwat pamajikan Ki Asta asup ka imahna. Sanggeus aya di jero imah teh buru-buru manehna tutulak terus lompat ka tepas hareup. Para mitra anu mulia, ari maksudna pamajikan Ki Asta rek noong hayang nyaho aya kajadian naon anu sabenerna. Sadatangna ka tepas terus manehna nogel nongeng tina bilik anu copong. Panon pamajikan Ki Asta nu ditoongkeun teh teu bisa nengetkeun kana sakur anu katenyo sabab pipikiranana pagalibota jeung kasieun. Keur kitu sajorerat katenyo aya jelema tataranyang lumpat tarik di buruan nu terus mengkol ka pipir imah. Atuh pamajikan Ki Asta kacida ruasinana nenyo nu edan lumpat ka pipireunana. Gebeg bae manehna ngagebeg siga nu muriang nu keur nirisan bakating kusieun. Komo sanggeus ngadenge pantu di dapur di gedoran menta dibuka mah. Matana meni burial buncelik ditambah ku biritna kokoplokan. Kesa ngagarajag keluar. Keur kitu gudar gedor panto anu ngagedoran dibarengan ku cocorowokan ngomong pokna teh. Hih, ya panto buka ya. Najis ya. Montong kadieu ka ditu nyingkir sia ulah asup ka imah aing deuleu. Ka ditu nyingkir sia, nyingkir, nyingkir. Cik pamajikan Ki Asta bari garosingsan. Si. Aing mah salaki nyaneh deuleu ieu. Cik sorat di luar. Najis, najis aing mah teu boga salaki jelema kitu, jelema edan. Ka ditu sia nyingkir. Nyingkir sia bisi disabulak ku cai panas ku aing deuleu. Tembal pamajikan Ki Asta. Eh, tah si Kilo. Kilo. Nyaneh teh, danan aja. Aing teh Ki Asta salaki nyaneh. Lainu edan deuleu buru-buru dibuka panto. Pamajikan Ki Asta ngadenge aran disebut-sebut teh. Kumanehanana dibukakeun pantona. Rada leler kareuwasna ceuk gerentes hatena. Nya kitu salaki aing. Atuh geuning tataranyang si ganu elo. Sanggeus yakin nu datang teh salakina geuwat teu nyampeurkeun. Keur kitu baturna Ki Asta nu arulutud. Datang. Ngarobeng aranom Ki Asta. Aya nu ngajeguk togongna, aya nu ngajewang pakean nu keur ditarangkeup ku Ki Asta bari pating corowo. Ari Ki Musik jual krewek we kana cilik Ki Asta dibarengan ku norostos ngomong. Kuyit sia, kurang ajar sia. Mabina-bina teuing sia, ha? Pakean aing dibawa ku sia deuleu. Nanaon sia, ha? Ih, ke. Ngi cilik aing copot ieu, lesotkeun ieu. Lesotkeun jaram jadol. Cik Ki Asta ngomong kituna teh bari suraseuri. Moal deuleu. Mau dilesotkeun sia, ayo sia jawab. Nanaon aja teh, kalakuan teh, kuas bolon we sia. Cik Ki Musik. Huu lesotkeun heula yuk, ke ku aing dijawab. Cik Ki Asta. Teu. Mau dilesotkeun sia. Sok maling mah tumaan. Cik Ki Musik bari nyekel cilik Ki Asta. Ki Asta nu keur nongeng bae lantaran dicekelan ceulina. Korowok nyelukan pamajikanana pokna. Kiloh. Kiloh aing tulungan ye, aing rek dipaehan ku Ki Musik deun. Ki Musik ngadenge menta tulung. Abunten ke Ki Asta kadenge menta tulung ka pamajikanana keur baturna Ki Asta saleuseurian ceuk Ki Wasdi. Ulah walah, ulah dilosotkeun wae cuman jelema sok daek maling mah. Sik sia, lain ngabantuan sia ka aing teh ceuk Ki Asta. Oh, aing teh tukang maling kitu. Namun nyane lain tukang maling, papakean batur moal diramu ku nyane deuleu. Ceuk Ki Musik nyorongot. Bari ngalesotkeun cilik Ki Asta nu terus nyarita deui. Rom jadol sia aing sampe uulutudan balik ti cai sia. Untung geus jelema nu nya awewe nyahoeun. Coba lamun jelema awewe nyahoeun. Waduh.
Aduh, muat kumaha mah. Ulah deui deui si Astah heureuy teh. Siga bisa kitu bisi. Kuaing keri. Ceuk musik sanggeus ngomong kitu teh terus. Najewang pakean ukeur dikekeuweuh ku Ki Astah. Keur kitu para mitra. Kulutrak anu ngalaan panto dapur teu lila lol pamajikan Ki Astah nolol tina panto. Barang nolol teh. Juring si anu araletan. Nanaonan sia? Aduh. Pamajikan Ki Astah bari lompat ka tengah imah. Geus di tengah imah pok di ngomong. Aduh, jelema teu areling sugan. Pating ulutun kitu hayang buru-buru asup keur ka dapur. Bisi anu ngaliwat. Ibu sih ngadengi omongan pamajikan Ki Astah. Poke ngomong, "Ah, pati ngulut tu di pikaera. Heuh, di maneh teh tara sok nenyo sugan nu ditaranyang kilo." Pamajikan Ki Astah ngawalonan ti jero imah, "Teu kami mah. Tara sok nenyo nu tataranyang barina oge." "Walah, ngomong naon sia? Ari si Astah tara ditaranyang hareupeun nyaneh kitu. Meureun osok." Ki musik bari milihan calana di jero dapur. "Gadeng sedan." Ngomong teh padungangah we deuleu. Tema pamajikan Ki Astah. Ki Astah ngadenge omongan Ki Musik jeung pamajikan anu kitu. Manehna ngan syukur elenge bari milihan pakaian. Tok tah calana nya neh. Musik tah kacirita buhang seur. Iman nu Ki Asmud dieu. Sik. Ngomong teh Ki Musik. Aing mah tara nyieun pancuran dina calana deuleu. Pos nya neh. Sanggeus Ki Musik di calana jeung di baju geuwat we ngajak balik ka baturna. Pokna teh. Yah. Baralik teh watir kana di imah di singa naon-naon engko. Sanggeus Ki Musik jeung babaturanana di laluar, Ki Musik malik. Bari nenyok ka Ki Astah, leungeunna dipeureupkeun terus diacungkeun bari ngomong. Awas ya kunyit. Mun sakali deui sia ngarawuhan pakaian nu aing keur mani di babak sia hulu sia ku aing. Dah. Aing mah moal kapok sia terompet. Ki Astah bari meureupkeun leungeun di sarua. Kaki Musik ditungtungan ku belenyeh seuri. Ku ayana kohkol ditihtirkeun di lemura. Ataya jelema nu wani kaluar diunggal imah teh anu wani nyarita tari bisi aya reuwah-reuwah atawa nu teu kadarengeun. Keur mimiti kohkol harita aya nu ditihtirkeun Jeje jeung Kasim keur ngawarangkong. Jeje ngadenge kohkol-kohkol ditihtirkeun teh manehna malong deui ka Kasim. Kitu deui Kasim melong ka Jeje, Nyi Ilah jeung Neng Mai kitu deui jelema nu keur digarawe geuwat arasup ka jero. Ari Ija nu harita keur ngalacai geuwat lumpat. Geus datang ka jero buru-buru nutup-nutupkeun jandela ngabantuan Neng Mai jeung Nyi Ilah. Ki Sobri nu keur kakedengan dina kursi males geuwat hudang, terus nyampeurkeun Jeje jeung Kasim bari poki Sobri nyarios saurna teh. "Hayo naon ieu teh?" "Ye, duka tu mama," tema Jeje. "Cik, tanyakeun ka jelema nu keur lalumpatan. Aya naon kitu itu Muni Asa? Hariwang raringrang kieu." Ceki Sobri miwarang minantuna. "Mangga mama, walon Jeje bari jung nangtung terus kaluar dituturkeun ku Kasim." Teu lila belecet aya nu lumpat ku Jeje geuwat ditanya. Nu keur lumpat ngawalonan teh duka teh. Nyebutna teh duka teu terang, sanggeus dua tilu jelema nyebut teu terang, geuwat Jeje jeung Kasim baralik deui. Datang ka imah pok pe ka Ki Sobri naros. "Aya naon cenah Je?" "Teh nu terang nyerbatna teh duka wae mama," teh mah Jeje. "Cing atuh aya naon atuh teh nya?" saur Ki Sobri. "Keke ku abdi bade kadinya ka Jalan Ageung sugan keing wartos," ceuk Jeje. "Ojig atuh ulah lila teuing bisi buriteun," saur Ki Sobri. "Abdi ngiring ye." Ceuk Kasim bari ngaleos ka tukang rek bebeja ka warnia. Jeje jeung Kasim sanggeus ka laluar. Geuwat muruk ka jalan, di jalan geus sepi taya jelema saurang-urang acan. Jeje nenyok ka ayaan di jalan, geus teu aya jelema saurang-urang acan. Geuwat we manehna teh ka bumi Juragan Kuwu. Barang daratang ka bumi Juragan Kuwu kasampak keur nemonan tamu Juragan Kuwu teh. Tamun aya di bumi Juragan Kuwu teh geus katarenyeun ku Jeje jeung Kasim. Sanajan masih keneh rada jauh sabab tepas hareup bumina Juragan Kuwu teh ngemplong teu dibilikan. Tatamu nu ditemonan ti tepas hareup teh lobaan. Duaan dariuk dina korsi dipayunan ku Juragan Kuwu. Nu sawareh dariuk dina bangku beulah wetan. Juragan Kuwu katenyonda daria pisan nyariosna siga keur babadamian penting. Barang anjeunanana ningali Jeje jeung Kasim arasup ka pakaranganana geuwat dihiap-hiap. Malah sanggeus uningeun Jeje datang teh jeung Kasim, enggal anjeunanana mapagkeun kaburuan. Juragan Kuwu kituna teh ka Kasim teh.
siga na bae pedah Kasim bisa nulungan Mang Bisa waktu Mang Bisa dicakar maung. Jeje jeung Kasim narenyo juragan kuwu mapageun, geuwat leumpang di gancangan. Sanggeus deket sungsong marunjungan Kasim jeung juragan kuwu henteu silih bagiakeun, sabab geus kapangih waktu keur hajat di Ki Sobri. Harita juragan kuwungan miwarang kajero katatamuna sanggeus Jeje jeung Kasim di jararo geuwat we ngarajak sasalaman kanu araya didinya. Geus kitu ge Kasim diuk dina bangku bareng jeung tamu-tamu nu dariuk dina bangku. Juragan kuwu ningali Kasim diuk dina bangku engal we nyarios ka Kasim saurna teh. Ieu ngalih di dieu lo ieu. Mangga cekap di dieu oge teh mah Kasim. Ieu di dieu lo ieu. Aye nu bade di badan teungeun ongko saur juragan kuwu. Sumun lo sok ka dieu lo. Ceuk raksa bumi jeung ngucap gawe mairan cariosan juragan kuwu meh bareng. Kusabab diparaksa kuleaan Kasim pindah diuk na ngariung limaan. Sanggeus sarerea dariuk juragan kuwu nyarios ka Jeje jeung Kasim saurna teh. Rek kamarana atuh ieu teh? Ah, sejak ka dieu we wa. Walon Jeje aya perlu meureunnya ka uwa saur juragan kuwu. Togmol pisan nanyakeun kaperluan Jeje lantaran keur aya di badamikeuneun. Sumuhun, walon Jeje. Penting meureunnya? Juragan kuwu naroskeun kapentingan Jeje. Henteu penting mah wa mung bade naroskeun ieu we yeuh. Naon kitu? Juragan kuwu megat kalimah Jeje bangun teu sabar. Naroskeun kentrong dititirkeun aya ka jantana naon ieu teh? Atanapi aya. Oh. Puguh ieu teh keur nanyakeun ka Mang Asli. Wa teh kakarek prung ieu teh cik-cik teruskeun kumaha cenah ceuk budak teh? Saur juragan kuwu ngawalonan Jeje nu terus miwarang neruskeun caritaanana ka Mang Asli. Nu maulis nu. Barudak teh nuju arulin di jalan. Nuju arulin ana corowok teh aya nu ngagorowok ti paliwetan. Budak nu nuju arulin teh reg we areureun teras narenyo ka nu ngagorowok. Saparantos tetela kana beungeut anu ngagorowok teh barudak pating balet sira lompatan patarik-tarik. Mang Asli kereg nyaritana eureun lantaran juragan kuwu naros deui. Ke ari Mang Asli keur di mana waktu barudak lalumpatan teh? Abdi mah nuju di rorompok. Terus juragan kuwu miwarang neruskeun caritaanana. Waktos abdi nuju siduru, jole pun anak. Dongkap-dongkap teh amekanana meuni haruhareho. Nyaritana teu puguh jajaranana bari tutunjuk. Nyarita naon cenah? Sumun eta aya jelema gero hutet. Mencak teras ngabaledogan. Beungeut na deuk kitu tah. Beungeut na kumaha? Juragan kuwu naroskeun beungeut teh nu gelo. Eta ceuk pun anak teh. Siga juhig. Teh mah Mang Asli. Ngomong siga jurigna teh bari jeung ungeuk. Ja mawa bedog bejana teh unya mawa bedog cenah. Keke duka kita mau bedog teu mah. Teu nyarioskeun pun anak teu deui. Nu bener atuh Mang Asli nyarita teh. Mulainya tadi nyebut mau bedog aya henteu. Buka kita lah. Aye mau bedog na mah pun anak teu nyarioskeun. Ngabantun bedog henteuna teh mah Mang Asli. Nu gigireun Mang Asli miru nyarita pokna. Ngabantun sun sumun ngabantun bedog namung teu ditugas. Aye beng beungeutna katanya henteu dik. Juragan kuwu naros kaki sodi nu nerangkeun jelema gelo mau bedog. Teu abdi mah ninga tukangna we margi nu gelona ge parantos ngulon. Moal kitu Mang Bisa mah ka dieu deui. Ceuk juragan kuwu ninga ka Jeje jeung ka Kasim. Rupina wa téma Jeje. Nya meureun Mang Bisa atuh da saha deui nu beungeutna siga kitu mah eueuh deui. Saur juragan kuwu. Memang para wargi. Kuningan teh memang leutik. Aya kajadian model kitu teh jadi sabibir hiji para wargi sadaya. Kota Kuningan teh komo eta mah antawis Kuningan ka Jalaksana teh teu jauh-jauh teuing. Komo ayeuna mah asa deukeut sakotea provinsi na mah. Nya meureun Mang Bisa nya. Kumaha atuh nya? Ngucap gawe nu teh tadi ngaregepkeun bae kana keunukeur nyarip carita pok wae. Ki gawe ngasongkeun pamadeganana kanu ngariung di dinya pokna teh. Cep muning cep kuring mah meuning kieu teh ayeuna mah. Kumaha nya gawe? Juragan kuwu naros ka ki gawe. Ayeuna mah ulah ngareakeun carita dinih dan itu. Anu edan mah rek saha bos saha ari siwisa seleksi bisa reksi perah nu penting mah ieu mah urang neangan meung pangrada beurang keneh sakeudeung deui ge burit main wani kaluar burit mah perlu na urang neangan teh ayeuna sabab eta teh nu edan ngaruksak imah si Asmud di benturan gendengna imah si Rana sarua di benturan
Eta kan ngabenturan imah teu jadi soal upama aya jelema anu ditanasa. Kumaha eta? Sugan ngabenturan imah sagala rupanya, Wa. Jeje nanya ka wagawe. Ya ngabenturan, pan itu nitirkeun kokol panghulana teh si Asmud. Lantaran ngabenturan imah. Kentengna beak 50 walona teh. Cek ngucap gawe. Juragan kuwu mireng pangajak ngucap gawe kitu anjeunna teras we ngarujukeun saurna teh. Hayu atuh kitu hayu boga jago ieu keur nyangkalakna mah keur nyangkalak si bisa. Ieu wae pajukeun dua jago muda na ha. Satu tas juragan kuwu nyareos kitu anjeunna mah jungadeg bari nepakan kasim nu disebut jago ku juragan kuwu jeung Jeje. Sigana juragan kuwu tas dibejaan ku Jeje yen kasim bisa newak Mang Misa mana disebutkeun jago oge. Ngaraya didinya narenyo ka juragan kuwu ngadeg geuwat we narangtung terus ka laluar. Barang nurek nareangan anu gelo datang kaburuan, Jeje panyarita ka raksa bumi. Bade kumaha milari anu gelo tewa umi? Juragan kuwu mireng caritaan Jeje kitu engal we anjeunna teh liren. Padahal sabenerna mah Jeje mah nanya teh ka raksa bumi, terus nyarios saurna teh kieu carana Jeje. Engke sanggeus urang araya di jalan, batur urang bagi dua. Kekekelanan, batur urang ayeuna aya sabar urang yeuh. Terus harita para mitra, juragan kuwu ngitung jelema nurek miluneangan anu edan teh. Malah raksa bumi nu ngitung nage. Ki Suli nu panghulana milang corowok we ngajawab bebeunangan ngitungna teh 12 kan. Barang Ki Suli nyebutkeun jumlahna aya dina 12na, cereng teh nu tas ngaritung jelema anu araya di dinya. Maluncereng ka Ki Suli. Mang Aslik jelema nu kawentar pok sangan corowok ki ngomong ka Ki Suli. Hari nyane sekolah teh meunang sertifikat henteu tah. Sertifikat teh bener. Piagam. Eta ijazah. Meunang naha? Walon Ki Suli bari palhak polohok lantaran diparolotan ku sare diparolototan ku sarerea. Duh, sertifikat meunang meuli nyane homeureun. Lain meunang eksamen manih mah. Nyane mah boro-boro nyeun kepala udara. Bilang jalma sakieu geu teu pacus deuleu. Cek Mang Aslik bari nunjuk irung Ki Suli. Maknya uing teu bisa milang jelema sakieu-kieu acan. Cek Ki Suli bari merengut ka Mang Aslik. Cik, pedahnya neh pinter. Sabar urang jelema nu aya di dieu. Mang Aslik nanya deui ka Ki Suli. 12 urang? Walon Ki Suli. Bener. Ya bener atuh meunang ngitung. Walon Ki Suli mimiti teu percaya kana kayakinanana. Wah. Ya bener sertifikat meunang meuli teh. Cek Mang Aslik bari nyerenge. Jelema 13 disebut 12. 13 baruk teh. Si Suli nanya ka dirina sorangan. Nyaho da nyane tadi itung. Nyane malah mun jadi insinyur teh. Insinyur belegung da meunang meuli sertifikatna meureun. Cek Mang Aslik bari seuri. Jelema sakitu lobana. Ngadarenge omongan Mang Aslik teh geur seuri-seurian malah aya nu keprok sagala rupa. Duh, para lagi tiba heulan. Ayeuna kealaman, aya nu aspal asli tapi palsu. Zaman ayeuna mah aya istilah aspal asli tapi palsu. Lieur Mang Jaya ngamanaanana. Aya hartina mangarti para wargi hartina mah. Ngan ieu basana para wargi asli tapi palsu. Aya pihartina mangarti we mun diterangkeun mah. Ngan ku basana para wargi. Nerapkeun ka basana asli tapi palsu. Pan lieur para wargi aya asli tapi palsu. Jadi urang teraskeun. Juragan kuwu ningali nu puluhak polohok kitu. Kapunten Ki Suli dikaleprokan jadi singsirikeun ngan pulunga polongo bae sungutna siga sungut anglo. Juragan kuwu ningali puluhak polohok kitu anjeunna kukur karunyaeun. Engga juragan kuwu mungkas suasi asli. Nu teu bisa ngitung-ngitung acan saurna teh geus ulah disaleungseurikeun. Ngitung kurang hiji mah teu naon nya silik, engke geus dibabener lah. Beres nya siliknya. Waraya didinya ngadaringin juragan kuwu nyerios kitu jep we jarempe ngan sungut pating rarenyu nyaleng sirikin Ki Suli. Keur jelema-jelema pating rarenyu imut Jeje ngan ngaharewos kamang umi. Kamang bumi pok nanti kumahnya wa bumi. Bumi jelema macem Suli jadi penggawa desa ye. Bari desa ge bisa dijual je. Walon juragan raksa bumi bari seri leti. Sah anu salah nyawanya Jeje nanyakin ka juragan raksa bumi. Nusalah maka piting dari taralian walon Mang Umi. Jeje jeung rasa bumi arimu. Nusalah maka piting dari taralian. Kepiting biasanya di taralian. Dayan ngejual kepiting dari taralian.
Keur jelema karitu juragan. Keur jelema karitu maksudna mah. Keur dina kaayaan kitu maksudna mah. Juragan kuwe nyarios deui saurna teh. Aya sabaraha urang teh kabeh? 13 ceuk raksa bumi. Duh, 13 nya saru juragan kuwe. Sarerea heran. Rehna juragan kuwe nyebut aduh, wagawe panasaran hayang nyaho naon sababna kuwe nyebut aduh. Oke wagawe nanya ka juragan kuwe. Kumari kitu ari 13 urang kitu? Oh, 13 cangka sia. Tapi keunteung lah rek sia rek danggal ge. Sarua we angka mah. Pokona mah urang nyelametkeun rakyat we. Tahina mah maneh asdi nyoko tambang dua ti kanang menya nu paranjang di ieu. Sok juragan kuwe. Asdi berbet lompat rek nyoko tambang teu lila geus datang deui. Sanggeus si Asdi datang deui pok juragan kuwe nyarios. Aina urang atur we di dieu-dieu. Jelema nu sakieu bagi tilu. Limaan ngasruk lemur kaler, luluguan ku ngucap gawe. Limaan ngasruk sakiduleun jalan, luluguan ku kibumi. JJ jeung alokasim naratas jalan jeung siwanya. Poho cokot lah kokol di pawon duaan ye. Nginjem hiji deui ye, nginjem hiji deui. Tataka kadinya tah ka Mang Aslik tah. Mang Aslik geuwat para mitra lumpat. Ka imah Mang Duri, teu lila geus balik deui mawah kokol jeung panabeuhna. Juragan kuwe neruskeun nasehatna kana rek marangkat saurna teh. Ieu kokol maksudna pikeun mere nyaho di mana urang manggih jeung anu gelo. Ameh sarerea nyaho di mana aya anu edan. Upama beulah kaler manggih buru-buru kokol titihirkeun. Ameh nu di tengah jeung nu ti beulah kidul. Muru ka beulah kaler tapi omat ulah tutar titir kokol teu karuhan, mata kacau. Jadi tindakna mah kieu. Kahiji urang kudu ati-ati di mana urang rek newak nu edan. Kadua nu edan ulah dirogahala, katilu ulah ngagunakeun pakarang sanajan marawa. Kaopat di mana urang teu manggihan, ulah balik sewang-sewangan tapi kudu silih daguan ditungtung dayeuh deukeut batu kabuyutan anu sagede leuwih. Sanggeus karumpul karek urang balik babarengan cenah. Bisi aya pancabahaya sabab desa urang teh keur weurit kitu cenah ceuk juragan kuwe. Tutas juragan kuwe mere amanat bring sarerea arindit nuturkeun parentah dununganna. Kacaritakeun nu nyaksrak jelema edan teh geus prak, unggal pakarangan di teang bisi nu edan keur maledogan imah. Unggal kebon ditempo bisi nu gelo keur molor. Unggal ruyuk di asruk bisi nu gelo keur nyumput dinu singkur. Tapi nu nyalaksrak teu manggih laratan ka mana leosna nu edan lumpat. Nu nareangan geus daratang ka tempat ngus ditangtukeun di palabah batu kibuyut karumpul geus kumpul bring baralik nu edan teu kapanggih laratanana. Nu tas nareangan nu edan sajalan-jalan galuntreng ngaromong jeung pada baturna nyaturkeun anu kurang ingetan bisi nanasa jelema ceuk Mang Asli. Ieu mah nu edan tang tulumpat ka pajaratan tawang ngidul boa. Moal ngidul mah upama ngidul tang tuna ge ibur. Tadi ditanya ku urang beh kidul mah sepi taya jelema nu ngaliwat ceuk Kisuli. Nu tadi leumpangna luak dieuk bae ka tukang siga nu sieun ditekuk maung. Wating keur molor dina ruyuk mangkruk na mah nya ceuk si Asdi. Jelema nu kabehna 13 urang datang ka lembur nungtutan baralika saimahna sewang-sewangan. Palebah pengkolan jelema nu masih nyarengan juragan kuwe kari limaan. Nyaeta ngucap gawe raksa bumi Mang Asli JJ jeung Kasim. Juragan kuwe ningali nu ngarencangan karisa eutik pok we nyarios saurna teh. Urang kari geunapa nya. Sumun rupina mah kari eungeun kalawan raksa bumi. Laras kari eungeun komo si Suli mah luak dieuk ka tukang nyalo jeje. Cek Mang Asli bari ngalieuk ka jeje. Wah tuh da si Suli mah budak burangan. Padahal mah aya naon-naon nya. Cek jeje. Tetang tuh je. Pan keur Mang Wisa cilaka lain dina waktuna datangna teh. Saur juragan kuwe. Tama kelarsan wening yang gina apes na Mang Wisa wa. Namung ayeuna mah moal ada rongkap deui rupina kibuyutna ge da parantos kekengingan rupina mah. Cek jeje bari ngalieuk ka Kasim. Nu dulieuk luk bae tungkul di barengan siga nu imut. Cek sahanya je moal ka di deui. Juragan kuwe naros ka jeje sabab anjeunna mah teu percayaeun maung moal datang deui. Ari raraosan abdi mah. Raraosan abdi we ieu mah wa walon jeje. Tah cantang tuh. Malah wa mah ayeuna jadi tambah bingung yeuh. Lantaran nu biasana ngan malam Salasa datangna teh bari tu malam Senin datangna teh. Saur juragan kuwe Mang Raksa Bumi ngadenge jeje jeung juragan kuwe nyaritakeun bae nu kitu. Hatena rada marmir. Geuwat naros ka juragan kuwe pokna teh. Ieu teh bade teras ka mana ka kuwe?
Oh, maksud mah rek ngagambihi sugan aya di imah. Arek aya nu dibadamikeun walor juragan ku malah miceing kuring mah watir we ka beh kulon bisi nu geura balik deui cek rek sabumi nu maksudna mah ngajak balik. Kaheranan kapalang da cek jejege moal aya naon-naon cenah nyaje nya. Saur juragan ku bari leuleureun dungdak dengdek siga nu aya nu diawaskeun. Didinya pok di anjeunna mah nyario saurna teh. Ke. Itu si gaya Delman ka dieukeun. Wah, sumun Delman malah ti tadi ge ku abdi teh parantos katinga, cik Mang Asli. Jelema nu genepan reg ngarandeg ngawas-ngawas Delman anu maju ka tebeh kulon. Sanges eta Delman nu nyampeurkeun teh ka tebeh kulon pada naringali pada ngawas-ngawas. Harita Mang Asli nyarita, manes ke Delman teh mah beuri rupina mah da teu daé saungan. Ucap gawe ngaheuh-ngaheuhkeun omongan Mang Asli. Pokna teh hooh sik Beni moal kitu deun Bandung mah. Sigana ka ciri eta bae kudana sakitu gedena. Cik Mang Asli. Beni nu keur ditaling-talingakeun ku juragan kuwu jeung pangiringna. Beuki lila beuki deukeut. Jelema nu genepan geuwat rek ka sarisi. Mere jalan ka Beni nu rek ngaliwat. Barang Beni datang ka hareupeun jelema nu genepan, reng Beni teh eureun. Gumpakna nyidik-nyidik jelema nu ngariung kaleureun jalan. Opat jelema di antara nu genepan teh bareng nanyakeun kanu aya dina Beni pokna teh. Benda rupina teh nya. Sumuhun palentupak Beni bari turun. Bener memang sangkaan Mang Asli teh teu mencog. Nu tumpak Beni teh Den Banu. Dina mah geuwat nu genepan sungsong sasalaman jeung Den Banu. Malah juragan kubu sanggeus sasalaman geuwat naros saurna teh. Bade kamana wengi-wengi angkat-angkatan bendara teh ieu teh. Ai kira rompok masa di enjing. Eta ningali milari Mang Wisa tabuh setengah genep tadi teh aing ngawartosan ngalerkeun. Hati abdi teh teras ka dieu. Maksudna bade naroskeun ka Mang di aya Mang Wisa ka dieu tah. Saur Den Banu. Anu mau abdi ge nuju milari nu gero namung Mang Wisa anu sanesna mah duka tah margi henteu kapanak. Walon juragan ku tantos. Tantos Mang Wisa. Moal mau lepas deui tah nu apumian nu gelok kitu mah. Saur Den Banu. Hayi saena mah tu bendara sinang heula tu kada rompok, engke di rompok badan teu kumaha pisaeunana. Margi parantos wengi diri kumaha onam deui. Manawi bendara oge parantos uninga di dieu teu jujur weurit. Coba ye tingali jelema-jelema teh wantun kaluar. Saur juragan kubu miwarang Den Banu mampir ka bumina. Mangga pang kitu mah namung mah tiasa kalebet sadayana. Di sana ku Beni mah sogot kaya lah. Mang sogot di kumang sogot di papakeun ka dieu nya. Saur Den Banu. Mangga. Saur juragan kubu nu saterusna nyarios ka nu limaan saurna teh. Bumi ayeuna urang barang ieu jeung Den Banu nu sawareh mang kewe di papakeun ku Mang Sogot. Laludeung meureun nya. Mangga. Tema raksa bumi. Bungaheun pisan juragan raksa bumi dibawa dina Beni teh lantaran hatena geus ngarasah marmir sieuneun Ki Buyut kaburu datang manten. Teu lila antarana Den Banu jeung juragan kubu kitu deui raksa bumi geus dina Beni. Mang Sogot rikat genyet kadali berengbang kuda lumpat nuju bumina juragan kubu. Satengah jam titas juragan kubu panggih jeung Den Banu. Den Banu geus diriung di bumina juragan kubu ditanggap carita anana ku sarerea. Saterusna juragan kubu naros ka Den Banu saurna teh. Gupi ka sawat kitu teh, saparantos sabara dinten bendara? Rupina mah ti kawicila ka parantos karaos. Pan mangge uninga, namung siwahna pisan mah name tilu dinten. Maksadna mah tadi enjing teh bade dibantun ka rumah sakit jiwa di Bogor, namung tadi wengi tiasa kaluar, saur Den Banu. Keke dupi mingat teh tabu sabaraha bendara? Saur juragan kubu naroskeun kaluar namang bisa. Den Banu mirang patarosan juragan kubu kitu enga naros ka Mang Sogot saurna teh. Jam sabaraha got kaluarna Mang Wisa teh? Nya kirang langkung setengah tilu enjing, walon Mang Sogot. Aduh, rupina mah teu dijagi panginten nya. Juragan kubu naros ka naros Mang Wisa dijaga henteuna. Kantenan dijagina mah malah leungeun sareng sukuna ge diborogod, teras dilebetkeun ka kamar. Kajeng panto sareng janilana di pakuan, dupi nu di papancenan ngemitan Mang Sogot. Juragan kubu ngadenge carita kitu engga naros ka Mang Sogot saurna teh. Atuh tiasa kaluar Mang Wisa teh Mang Sogot. Mang Sogot pok ngawalon patarosan juragan kubu pokna teh. Kupina kieu tiasa kaluarna mah. Kumaha kitu?
Eta tambang nu dianggona lian leungeunna teh rada panjang. Rupina bae tambang teh digeserak-geserakeun kana kuseun janela. Buktosna dihanapun janela seueur bubuk tambang sareng kapur. Lajeng kuseun janela naoge nu dianggo ngageserak tambang teh baruntak teu aya pulas kapuran. Saparantos borogod leungeun udar teras ngudaran borogod sukuna. Rupina bae saparantos udar borogona teras ngadupak janela dugi ka amburadul. Kitu tah sirsirah nama rupina mah. Ke Mang Sogot. Eta waktu ngegebrug ngedupak janela, Mang Sogot lilir henteu. Pantenan lilir mah. Namun kita bu 10 mah, Mang bisa brag-brig-brag bae. Janten dikinten ku abdi mah brag-brig-brug biasa. Jabi ke eta abdi percanten kana tali nu sakitu pageuhna. Ari kanyahuan Mang bisa teu aya kumaha? Tah, waktos aya nu ngegebrug ku abdi henteu ditempo, margi dikinten-kinten ngagebrug biasa. Abdi sare deui. Dur subuh abdi hudang, waktu eta abdi gaduh curiga bisi Mang Wisa ngagantung maneh, margi teu kecet-kecet. Teka pirang batuk-batuk acan, teras ku abdi ditoong Mang Wisa parantos teu aya, kantun janela na we nu morongo. Hanyakalnya. Juragan kuwu ngiring Mang hanyakalkeun, ku leupasna Mang Wisa. Sanes hanyakal deui tu abdi mah ngaraoskeun kanu newakna we waktu di alun-alun Kuningan teu kinten bangana. Magi Mang Wisa ngabantun bedog dilugas, ari nu newakna lemor. Waktu eta teh nyawa nu ditandonkeun ka nu newakna teh, cik Mang Sogot nerangkeun nu newak Mang Wisa. Saha nu newakna teh Mang Sogot? Juragan kuwu naroskeun nu newakna. Juragan kuwu naros kitu teh pura-pura teu nyaho ka nu newak Mang Sogot Mang Wisa, padahal anjeun ge uninyaeun ti jeje nu newakna teh Kasim. Itu bejana mah jang Kasim ti sangkan hurip nu newakna teh. Temal Mang Sogot bari nunjuk ku indung leungeun ka Kasim. Oh, lo Kasim nu newak Mang Wisa teh. Juragan kuwu nyerios kitu bari nepakan tonggong Kasim. Kasim dipuji ku Mang Sogot kitu kasukur imut bari ngusap-ngusap cedak dina beungeutna. Den Banu teu uningan rupa Kasim asal sangkan hurip. Sanggeus ngadang omongan Mang Sogot muji kawani Kasim jeung nerangkeun newak Mang Wisa. Kitu deui anjeunna ningali cedak tapak pakarang dina pipina. Manahna ngarenyag sabab anjeunna rumasa geus nitah ngalah nyawa waktu ngarebut warniah papacangan Kasim tepi ka ditikahna. Kitu deui anjeunna emut waktu Kasim nurungan Mang Wisa. Waktu Mang Wisa dicakar maung terus motah di balai desa. Ngan harita mah anjeunna mah teu uningal nu nurungan Mang Wisa teh Kasim. Tapi dasar Den Banu luhung ku panemu. Anjeunna mendakan soal anu ngarentagkeun manah. Henteu barubah ulatna, henteu semu anu bingung. Sanggeus ngadangu Kasim nu newak Mang Wisa gelenyu imut song panangan diasongkeun ka Kasim, dibarengan ku nganuhunkeun kana pitulungna ka Kasim. Sanggeus kitu anjeunna naros ka Mang Sogot. Saurna teh, "Atuh Mang Sogot geus wawuh jeung Ye Kasim. Terang kalau Kasim mah ti kapungkur waktos nulungan Mang Wisa di balai desa. Wawuhna mah nembe tadi waktos abdi mapageun balon Mang Sogot." "Oh, disangka teh geus wawuh ti angalna," saur Den Banu. "Teu abdi mah nembe tadi walon Mang Sogot." Ari Kasim patepung jeung Raden Banu manehna inget ka jaman di Rogahala ku Mang Wisa. Nu maksudna marek di ala nyawana. Kulantaran inget kana kajadian eta hati Kasim pok di nyarita. "Nya ieu si Banu nu rek ngalah nyawa aing baheula. Nya ieu jelemana nu teu ngahargaan nyawa. Nyawa aing dianggap nyawa hewan, nutu aya pangajina. Ngan kusual awewe manehna tega maehan." "Pananasa manehna ayeuna teh jadi ceda moal bisa leungit mun aing can ngemasipati. Ceda nu mawana langsa, ceda nu ngahalangan rejeki. Nyalantaran ceda dina beungeut aing teu bisa campur baur jeung batu lantaran era. Aing ditutup rejeki, aing ditutup kanikmatan. Aing ditutup kaluluasan, kalaluasaan, kalaluasaan hidup aing dihalangan. Ditutup ku ceda nu moal bisa musna. Nutup sagala pangharepan aing ayeuna pahareup-hareup." Sanggeus sate Kasim nyarita kitu geuwat we manehna nyarita ka jeje pokna teh ieu antosan sekedap akang bade nyelang ka cai heula. Satu tasna Kasim nyarita kitu huleng jeje ngahuleng. Manehna teu buru-buru ngajawab sabab jeje nenjo ulat Kasim beda ti sasari. Siganunganung katinguna hate nuku batur moal kaciri ku jeje mah terus kajudi lantaran bareng saguru. Sanggeus kajudi Kasim keur ngebendung nafsu keuat jeje nyaluyuan ka hayang pokna.
Namun ulah lami ya Kang, margi ayah nubadi di badan tenke. Moal hi, walon Kasim bari seri. Sanggeus nyarita kitu ka jeje, Kasim geuwat permisi kanu araya didinya di barung kubu di Marahmai. Pokna teh, punten bade kadinya sekedap. Mangga, mangga, ceuk nu ngariung bari marelong, rehna Kasim wani keluar sorang. Waktosna sep. Para mitra, urang teraskeun enjing dongeng nu judulna nyaeta Maung Lodaya, karya Ninin Ayuning Rini.